Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah, ittaqullah faqad faza al-muttaqun. Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadza ma anastum liyaqusikum al-ayat. Wa qala ta'ala ayatan kullama natijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adzab. Ma'aha wallahu ta'ala alam biwar. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Mukarramun Ketua DKM beserta jajaran pengurus Dewan Pembangunan Masjid Besar Kecamatan Surabaya, sekaligus selaku imam di Masjid Besar Surabaya. Sadayana mustamiin mustamiat bapak-bapak ibu-ibu hapunten biasa diwicik disifat nami satu persatu. Insyaallah mengirangan rasa hormat kalian mudah-mudah sadayana air dan panangtayunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Puji syukur ke Allah mengucapkan alhamdulillah bulan sadaya silaturahmi dina hafal barokah. Dina dangan ayeuna sim abdi kapancen tugas kedah nyarios anu temana bedihna siksa api neraka, siksa neraka. Sebelum berbicara tentang pedihnya siksa neraka, priyogi kauninga neraka teh iraha kasoranna jeung di alam nu mana aya. Hiji, kadua, seperti kumaha dahsyat siksa anak api neraka. Poin nu katilu, komponen bahan baku nu jadi siksa neraka. Pertama, iraha atuh jeung di mana letak ayana neraka. Neraka ayana di alam akhirat. Nu mana akhirat alam pang akhir-akhirna moal aya deui alam. Ngan akhirat cuman dua, surga jeung neraka. Surga ancak nu bagya, neraka ancak nu cilaka. Geus pada apal sarerea. Namun iraha jalma nepina ka neraka ke ngadago ketika gubragna kiamat. Sebelum kiamat terjadi, can waka nepi jelema ka surga jeung ka neraka karena digunukeun ku Allah di alam barzakh. Kata lain alam kubur. Tapi ka gubrag kiamat kakarak dipindahkeun ti alam barzakh. Setelah melalui proses dihujani cimani 40 peuting, lalu hari ruk bangkit pindah ke padang mahsyar. Melalui ribuan tahun proses di padang mahsyar, dari mahsyar kakarak diliwatkeun ka mana? Kana jembatan nu sok disebutkeun jembatan Shiratal Mustaqim. Baik calon penghuni surga ataupun calon penghuni neraka, sadayana pasti ngalewati jembatan tersebut. Karena gambaran sirat, gerbang pertama ayatna di padang mahsyar, gerbang akhir ayatna di tanah surga, dibentangkeun ku Allah dina luhureun neraka. Kartosnya, gerbang pertama di padang mahsyar, gerbang akhirna surga, dibentangkeun luhureun neraka. Berarti hayang ka surga teh kudu ngalewati jembatan. Lulus ngalewati jembatan nepi ka surga. Teu lulus moal ka mana leos daek teu daek murag kana neraka. Nya kartosnya
Memang dina Al-Quran tidak terlalu detail Allah ngajelaskan tentang gambaran sirot. Namun para ulama ngajelaskan karena ayat-ayat tersebut ia berbentuk hasil kasyaf. Sebahagian memang informasi di baginda Rasul, sebahagian hasil kasyaf orang-orang Rasul, bagian daripada karomah daripada para wali. Ngajelaskan sirote ukuranana memang jarak tempuh ningali dina Ittihab Syarah Ihya Ulumuddin palakonan 15.000 tahun. 5.000 tahun nanya, 5.000 tahun mudun, 5.000 tahun datang. Sebagian kaum memang 3.000 tahun, 1.000 tahun nanya, 1.000 tahun mudun, 1.000 tahun datar. Ukuranna leuwih leutik ini mangguguk, seugeut leuwih ti pedang. Lamun urang lempang normal ku suku otomatis moal ka mana murad pasti sapat. Matak neraka tingkatanana aya 7. Aya jahanam, aya jahim, aya lazo, aya hatoma, aya sakornya. Kunaon pangna aya tingkatan-tingkatan dina neraka bet aya level-levelna. Dari tingkatan 1 sampai 7 karena palakonan nu ditempuh sirot eta memang dengan palakonan anu sangat jauh. Tadi dinyalah bisa ngelewati fase tingkatan neraka. Aya nu kakarak celak murag, aya nu tengah-tengah, aya nu geus 3 parapat, aya nu geus hampir nolol ka surga. Geus katempo gerbang surga ka angse wangina surga, ongkos kaburu beak. Kepluk. Kunaon masang kitu karena nyukang dina jamatan tersebut gumantung tergantung amaliyah waktu di alam dunia. Amal hade mangku, amal goreng numpakan. Lamun teu boga amal hade nu mangku ngahalangan suku keur waktu nyukang dina jembatan dina sirot otomatis bakal murah. Mata panitia luar biasa cerdas nyaah ka umat surade, nyaah ka umat umumna di mana wae umat Islam agar bisa mareman pedih jeung dahsyatna siksa neraka. Diayakeun lembaga pembangunan masjid dengan cara terbuka, siapapun nu hayang mareman api neraka ayo bantu berbondong-bondong ciptakeun fasilitas ibadah jang umat. Salah satu proyek pembangunan masjid luar biasa, salah satu tanyaan kokolot urang ka urang. Ieulah nu bakal nyalametkeun di saat urang nyukang dina sirot. Ieulah nu bakal nyalametkeun mareuman tina siksa neraka. Ketika berbicara siksa neraka, dina kitab Tazkiratul Qurtubi, sebagian dina Mukhtasar Abi Jamroh, secara simpel paling rendah pedihna dahsyatna paling rendah ukuran siksa neraka dampal suku ditincakeun kana percikan bara api. Tepi ka polo teh ngagotrok ngagolak. Padahal nu nincakna cuman dampal suku eta ge kana krikilna. Ini hadis yang berkata Rasulullah nu ngingatkeun. Padahal cuma ukur krikil neraka ditincak ku dampal suku otak teh kuat ka ngagolak saking ku panas kabina-bina. Ketika berbicara dahsyatna dina neraka, cenah meureun ai kitu mah begitu murag teh langsung maot. Ai banget mah siksana teu bisa. Manasina di dunia nalangsa jeung sangsara teh aya panungtunganana, dina neraka mah eueuh. Derita anu kekal, derita anu abadi ya memang neraka. Pangna disebutkeun akhirat teh memang alam panungtungan teh moal aya deui alam. Makhluk selain daripada Allah, makhluk Allah anu kakeunaan ku bako, kakeunaan ku abadi sadayana 7 rupa. Dina kitab-kitab tauhid diuningakeun salah satuna neraka. Salah satuna deui urang nu disebutkeun roh. Jasadna mah keuna buruk keur waktu maot. Rohna nama teu ngalaman maot dan diangkat ku Ajroil.
digantungkeun di langit kahiji matak mestina rohani teh salawasna hirup. Wajar ketika Rasulullah ngomongkeun tanamu ainaya walayanamu qalbi. Di saat sare baginda Rasul cuma tertidur panonna doang. Hatena nama eling ka Allah. Hari urang mah boro-boro keur sare keur bentak panon ge hate teh kan kondisi ta ieu berarti can usum maot rohani urang mah can bisa hirup. Mestina rohani teu ngalaman maot dan nukeun aku maot mah jasad, tapi jasad ieu lain moal dikembalikeun ku Allah. Ketika gubrang kiamat engke bakal ngalami 40 peuting ku Allah digayer di hujanan cimani. Tidinya bakal jasad anu ayeuna dipake dikembalikeun deui. Matak ketika kondisi teu suci baik junub atawa haid urang dilarang neuteuk rambut, ngagunting kuku, kunaon bisi engke dikembalikeun dengan kondisi teu suci. Anggahota teh karti. Nah, setelah itu mah moal aya deui maot, abadi we tuluy. Nah, salah satuna makhluk Allah nu abadi teh surga, neraka jeung eusina saha calon nu bakal ngeusian neraka ya urang sebagai jelema. Urang sebagai jelema itu kadar paling rendah kualitas neraka hanya sabatas ditincakeun kana kerikil neraka otak teh kuat tepi ka ngebul ngagolah. Dasarna neraka ya sama seperti indahna surga. Ketika di surga aya pakaian anu mewah, ketika di surga aya bangunan anu mewah, ketika di surga aya makanan-makanan anu luar biasa, bangsa bubuahan, minuman, perhiasan sama dina neraka ge. Sama dina neraka ge aya pakaian ahli neraka, aya minuman ahli neraka, aya makanan ahli neraka, aya perhiasan ahli neraka. Hanya saja dibentuk bahanna tina siksa. Kabeh tina seuneu horengna. Kabeh tina seuneu. Dina neraka mah. Di dunia mah sakumaha dahsyat jeung pedih aya keneh sempet kanyeri hirup teh keur ngalamun bener teh. Salaki beger, awak gering, duit teu boga, anak berontak, imah runtuh. Sempet keneh urang bisa keneh ngalamun bener teh. Sadetik pun dina neraka mah eueuh jangka keur ngalamun. Karena disebutkeun siksa teh tempatna eueuh sadetik pun kudu bisa ngalamun. Eueuh sadetik pun kudu bisa perek. Merencana maot moal maot. Karena rajen anggahota urang di saat digodong ku Allah dina neraka. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab. Ketika cek Allah nadijat juluduhum, rajen kulitna jelema digodong dina dahsyatna api neraka. Badalnahum juludan ghairaha, Allah ngaganti ku kulit anu anyar. Gepeng sirahna dibuleudkeun deui sakatika. Rajen tepi ka pasicak jeung pejit-pejitna diomean buburu. Tolo ye salawasna kitu. Liyadzukul azab supaya bisa ngarasa betapa ripuhna derita neraka. Mata lain lawan neraka. Mun geus didongengkeun mah abong lamun teu lalenyuran mah. Ngan teh ai bubar ti pangajian mah asa poho deui. Mata abdi moal terlalu lama bermain-main tentang pedina siksa. Hanya engke arek lari karena cara pengantisipasian agar neraka eta teu tiba. Komponen bahan bakuna. Belum ketika bicara dengan Jabaniyah. Malaikat nu hasem rupana. Pika geuleuheun, pika sebeleun. Atuh juru kunci neraka horengan pas kumaha. Jelema teh begitu gog kongkorongan langsung sarua make perhiasan. Ngan ku rante nu bahan bakuna tina neraka teh ya. Kabeureum asa. Dikongkorongkeun kana beuheung. Terus leungeun digeulangan, heupas kumaha sih dibelenggu. Salayakna jalma nu make perhiasan.
ngan nyata perhiasan lain emas perak, rantai anu tutung asa, rantai anu tutung asa, piraku terek molotok, panas teu kuat banyur ku cai nu ngagotro, seuneu neraka 70 kali lipat lebih panas daripada seuneu dunia. Level pang panas-panasna seuneu di dunia naon? Lahar gunung. 70 kali lipatkeun panasna lahar gunung. Panasna api neraka lain gagabah. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadza ma kanastum lianfusikum. Cek Allah. Jalma salah satuna sebahagian bakal aya nu ngalami siksa neraka dahsyatna malulu kawas urang nyate. Nya beusi dipalang-palang tapi kabeureum asa daplokeun urang teh ditangkubkeun tapi kageheng beteung balikeun gigir awakna tutung terus balikeun tongongna pas kumasi di kambing guling dijieun kambing guling sedasar itu dasar apa hadza makanaztum lianfusikum. Efek jelema taradaek sodako, efek jelema resep ngumpul-ngumpul harta bana taradaek ngazakatan. Matak bener salah satu kesempatan emas urang keur ngahindari siksa api neraka, ayo berkorban fasilitas keur ibadah. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu al ayah. Itu salah satu jalma dititipi harta taradaek dikorbankeun di jalan Allah bakal disate jaga. Belum lagi bicara jalma nu tara salat horeng kawas kumaha di bajuanan ku baju neraka baju seuneu nya kaharti sarerea pangna neraka aya tingkatan karena proses perjalanan nyukang eta sangat panjang tergantung ongkos jeung biayana. Pertanyaan selanjutnya iraha atuh urang teh nyieun ongkos pinarakaeun burusutlah ku Allah dikadunyakeun jang naon ta ieu teh keur produksi pinarakaeun bagi jalma anu teu ibad produksi pisurgaeun keur jalma anu ibad. Matak hanya dua perkara nu kurang dipigawe waktu di alam dunia. Satu ibadah, dua doraka. Ibadah produksi pisurgaeun, doraka komponen pinarakaeun. Ketika berbicara tentang dahsyatna api neraka, iraha atuh urang produksi agar terhindar tina siksa neraka. Bener teh? Ayeuna lain isuk lain pageto mata kula sok terjebak ku harapan jelema lamun dek ibadah selalu ngadago isukan ayeuna mah keur carape engke ayeuna mah keur rariweuh eta teh jelema bodoh terjebak ku harapan berharap umur teh rek lila keneh rek nepi kana poe isuk padahal mah teuing buktina geuning dur berjamaah duh keur rariweuh ayeuna mah. Ketika datang fasilitas ibadah selalu engke jeung engke harapan juga nu rek lila keneh padahal mah sadetik kahareup mah sanu nyaho bener teh ieu awas bisi urang terjebak dina hirup ku iming-iming godaan dunia nu antugna harapan di dunia urang ngarasa masih jauh tungtungna teu karasa waktu beuki mepet bener teh. Hok pikir-pikir teu karasa ayeuna geus tinggal sabaraha puluh tahun urang hirup teh nama umur teh pan lain nama teh lakon hirup teh beuki ngurangan waktu jang hirup teh bener teh nama waktu teh lain nama lalakon hirup teh beuki ngurangan matak hati-hati bisi terjebak taburusut di kadunyakeun teh urang teh keur produksi pi surgaeun pi neraka matak aya ibadah aya doraka urang bicara gamblang
masalah ibadah jeung doraka. Loba jelema ngarasa ditekan ku Allah ku urusan ibadah. Loba jelema ngarasa jiga nu dendam ka Allah sakadaek migawe doraka. Padahal maaf, Allah teu butuh ku ibadah urang. Allah teu butuh ku doraka urang. Teu matak ngarugikeun ka Allah ketika urang doraka. Teu matak nguntungkeun ka Allah ketika urang ibadah. Kunaon karena Allah sanyana teu butuheun ku ibadah urang, teu butuheun ku doraka urang. Lalu jang naon Allah nitah ibadah? Allah uninga sesuatu naon anu hade jang urang. Balikan sakali deui. Tugas ka dunia teh keur ibadah. Jang naon pangna urang dituntut ibadah ku Allah, lain jang Allah keur urang. Pangna balik keur urang karena Allah uninga sesuatu naon anu hade jang urang, sesuatu naon nu maslahat jang urang, sesuatu naon nu manfaat keur urang. Karti setiap ibadah nu ditekankeun ku Allah eta jang urang karena dibalik ibadah eta aya manfaat. Contoh supaya kaharti bahwa ibadah jang urang. Allah neken ka awewe ngawajibkeun nutupan aurat. Butuheun teu Allah ku tiung urang. Kunaon ditiung menang sok gegejrek ngarasa kapaksa lah hareudang kami mah. Kos jang Allah. Kunaon atuh ku Allah diwajibkeun yeuh. Sadarlah diwajibkeun nutupan aurat, loba keneh nu wani nemong-nemong aurat. Komo lamun tibang sunat bener teh. Sadalah diwajibkeun. Nganari geus tepi kana basa wajib mah los cek Allah rek ngawaro rek henteu keur maneh. Karena masing-masing nu ngawaro jeung nu henteu dibere balesan. Nu ngawaro surga nu teu ngawaro neraka. Jalma ka surga ku fadol karunia ti Allah. Jalma nu ka neraka ku adil. Lain ku siksa adil Allah mah. Da Allah mah teu nitah ngan urang geus dititah teu ngawaro. Lalu naon manfaat jang urang nutupan aurat? Bu, lamun urang awewe hege bubudugul teu make pakaian. Teu saleh-leh acan make pakaian. Aya nu ngahargaan moal. Karti. Jadi urang teh nyieun hina keur diri urang ketika urang teu nutup aurat. Sok awewe geura make baju lekbong. Teu ditiung make lekbong pakaian seksi. Minimal marwahna kahormatanana turun di mata pandangan lalaki, dianggap awewe murahan. Bener teh. Tapi ketika awewe buni nutupan aurat, cek pandangan jelema baheula. Ku hebat awewe mulia. Bener teh. Kajaga teh tah kahormatanana. Nya jadi sanyana nutupan aurat teh diwajibkeun ku Allah titah nutupan aurat, lain jang Allah balik keur urang. Karena Allah uninga sesuatu naon anu maslahat jang urang dibalik nutupan aurat teh aya kamaslahatan nu mana urang bisa ngajaga kahormatan diri urang ku sesama jalma teu dihinakeun. Bener teh Bu? Sok ayeuna mah urang kompak. Lalaki siap ngajaga panon, tapi awewe kudu siap nutupan aurat. Sanajan lalaki sakuat apapun ngajaga panon, horeng ai manehna liwat-liwat teuing bubudugul mah. Da bidah kudu peureum. Bener teh? Matak sok pada ngajaga ayeuna mah. Kami sebagai kaum laki-laki siap untuk menjaga mata kami dengan baik. Tapi mohon dengan sangat, Anda kaum istri, hormatilah perjuangan kami agar mata kami tidak terjerumus ke jurang zina. Ngerti Bu? Itu aya maslahat. Contoh deui, di balik ibadah bisi ngarasa ditekan ku Allah. Ieu jelema teh diomongkeun siksa neraka tibang sieun tapi ngawadul. Buktina ngalayeut geuning mah dak deui. Allah teh justru nyaah sesuatu naon anu hade jang urang. Matak dititah ibadah teh contoh nu kadua puasa. Kunaon diwajibkeun puasa ku Allah? Karena lamun puasa teu dijieunkeun wajib di bulan Ramadan, kaya anu ngawaro moal. Sadalah dijieun wajib ge loba keneh jelema anu teu puas. Komo lamun tibang disunat. Bener teh?
Nganaringeus nepi kana bahasa wajib mah kembali ka masing-masing, welcome ceuk Allah. Ngawarorek henteu lain jang marane. Lalu sesuatu naon anu maslahat di balik puasa. Urang teh bakal ngalewati hirup 11 bulan sabada Ramadan. Nu mana godaan jeung rintangan dina 11 bulan eta luar biasa. Ngabangkitkeun syahwat jeung nafsuna. Iraha syahwat jeung nafsuna dididik sabulan campleng di bulan Ramadan. Titah imsak lain nahan lapar jeung haus sungkul, tapi imsak nahan syahwat jeung nafsu agar urangna teu terjerumus dina maksiat. Titah dididik sabulan campleng. Mata aya barometer puasa nu ditarima jeung henteu. Lain haji wungkul nu mabrur. Sarua ibadah nu lain ge aya nu mabrur. Aya nu mardun. Oge di balik puasa aya kamanfaatana urang saparokna. Aya-ayana da kasabaran. Asobru nisful iman, asaumu nisfus sobri. Saparok kasabaran teh dididikeun ku Allah dina puasa. Karti saparokna kaimanan ayana dina kasabaran. Jalma sabar hirup insya Allah imanna pageuh. Hilang kasabaran tinggal saparo imanna teh. Leuheung saparo teh lamun saparo badag. Pan beragam iman teh lain. Keur mah tinggal saparo, kata mah saparona saparo saeutik. Ketika eueuh sabar, pendidikan sabar saparona dina puasa. Mata puasa mah istimewa disebutkeun bulan ge bulan penuh hikmah, bulan penuh barokah, bulan penuh pengampunan dan lain-lain. Bener teh? Kunaon pangna istimewa beda jeung ibadah nu lain. Ketika sholat kanyahuan keneh ku batur, zakat kanyahuan keneh ku batur, haji kanyahuan keneh ku batur, puasa hanya antara orang jeung Allah. Bisa ngawadul di hadapan Allah ku puasa teh bisa. Meskipun di hadapan jelema urang ngakukeun puasa, bibir digaringan ku sariawan ge bisa garing bibir mah. Bener teh? Urang bisa pura-pura puasa di hadapan jelema teu bisa di hadapan Allah. Jelema nu puasa jeung nu henteu sarua, bener teu? Tah di balik puasa eta aya pendidikan sabar. Sementara jelema sabar mampu ngendalikeun nafsu, etalah jelema anu istimewa. Salamet moal lamun jelema ngendalikeun nafsu. Manfaat teh tah jang urang. Karti di balik puasa aya nilai baik jang urang. Lain jang Allah jang urang. Tong waka ngomongkeun akhirat di dunia ge sarua. Jadi neraka teh aya neraka akhirat, aya neraka dunia. Surga sarua, aya surga akhirat, aya surga dunia. Anjal mereka surga di akhirat bisa kanyahoan surga dunia mah. Menang ka bunga hate lain ku sagala aya bunga hate tapi ku ngarasa sabar jeung syukur. Bener teh? Sanajan buadeng tapi teu pernah syukur mah eueuh ka bunga teh ngarasa kurang nempo batur ngasih keneh iri we karena eueuh syukur. Eta lah nu disebutkeun neraka. Kartit gelisah hate nempo batur maju resah. Nempo batur ti heula panas. Ta eta neraka nu kitu teh. Karti neraka nu kitu teh. Sarua kondisi rohanina panas waktu di dunia, tong salah ke di akhirat. Moal ka mana balik. Karti matak sok ciptakeun surga ti ayeuna. Sing paham bagi umat Islam, neraka itu hanyalah tempat bersinggah, lain tempat nu abadi. Asal satu catatan, maut mawa iman jeung Islam. Neraka itu lain tempat nu abadi, tapi hanya tempat untuk bersinggah. Beak kokotorna diangkat di ka surga. Bener teh? Kitu lain cek keterangan. Diangkat di ka surga keun, eta teh recok ahli surga teh mimiti gog. Kunaon rupana beda tutung turut dibeuleum pan pada meletetan teh pada ngeletan pada nempo era urang teh anyar tina neraka mah tutung pan beungeutna
Beda rupa. Ditanya pendatang barunya cenah mah. Culang cileung urang. Ngan tetep ka itu nama sarua. Jadi neraka hanya tempat bersinggah bagi umat Islam. Sama di dunia ge hanya tempat bersinggah. Jang naon, jang umat Islam mah hanya tempat ngabersihkeun kokotor. Maaf dikala urang di dunia ketemu jeung karasa hirup, ketemu jeung nu ngaran ujian, karipuh kaberat karepot dina hirup. Maaf. Itulah hanya cara Allah keur ngabersihkeun urang tina efek perbuatan goreng. Mata lamun hirup keur diuji, didinya kudu aya nilai sabar. Kunaon? Supaya ujian cepat berakhir. Da eta teh hanyalah persinggahan urangna rek dipinahkeun tina darajat hina kana darajat mulia, tina kotor kana bersih. Ngan sok hanyakal di saat jelema diuji ku Allah ku karipuh hirup, kalakah kokotorna tuluy diproduksi atuh ujian teu eureun-eureun. Kartit kasusah diterekeun beak. Teu itu ieu teh atuh puguh heda kokotorna tuluy diproduksi. Goreng sungut teu pernah repeh. Panasan hati teu pernah cager. Iri ka batur teu pernah eureun, bener teh. Wajar ketika tuluy ngarasa resah dina hirup, henteu itu ieu, henteu ieu itu nu dipake karesah. Kunaon pangna tuluy-tuluyan digodog ku Allah waktu di dunia dina kapanas, dina neraka, dina gelisah. Karena urangna tuluy diproduksi kokotor. Matak didinya urang kudu bisa antisipasi. Kembali. Masalah bahan baku pinarakaeun. Satu ketika aya sejarah dina kitab Qisasul Aulia. Di Baghdad aya salah satu jalma nu ngaran Bahlul. Konon katanya Bahlul ini adalah min ba'dil aulia, salah satu jalma nu wali Allah. Di zaman Raja Harun Ar-Rasyid, beliau pernah menghilang 2 minggu. Hidup di masa Raja Harun Ar-Rasyid. Cek Raja Harun Ar-Rasyid ka mana si Bahlul cenah ngaleungit 2 minggu eueuh. Horeng nolol pas 2 minggu teh, ye lul ente ti mana cek saya Bahlul. Tas jalan-jalan jatuhan raja ti mana tina neraka. Waduh. Kuat gaya. Cek Raja Harun Ar-Rasyid horeng Bahlul kuat ka neraka. Nu bener cenah lul ye serius cenah. Aya naon dina neraka? Ini seorang wali. Wajar karena karomah. Bisa noong kana neraka wajar karena karomah. Kasapan. Nya urang mah secara logika moal bisa diteorikeun da eta mah khariqul adat asupna. Sesuatu anu memang keluar daripada adat kebiasaan. Matak moal bisa diteori dilogikakeun seperti kumaha perjalanan seorang Syekh Bahlul ka neraka, jalan-jalan ka neraka waktu hirup di dunia. Moal bisa dilogikakeun. Hanya saja khariqul adat tiba ka wali Allah disebutkeun karomah. Nah, cek Raja Harun Ar-Rasyid kumaha cenah lulur ditu teh atalang tolog cenah. Baru kaya can nanya, woi, ditampok kuat ka hasem rupana padahal malaikat Malik, khazinun niron, juru kunci neraka. Cek malaikat Malik man anta, saca maneh ana Bahlul. Min ayeuna ti mana? Min Baghdad. Ti Baghdad. Ila ayeuna rek ka mana? Ilanar, arek ulin cahyang ka neraka hayang nempo. Os teu meunang. Cek malaikat Malik, can waktu moal waka dibuka sehingga encan bubrag kiamat. Wah cenah yang nempo we bukakeun. Cek malaikat Malik teu meunang. Hega cenah teu ngawaroma dibejakeun ka Allah. Kunaon kami bisa nepi ka dieu teh izin ti Allah. Ketika Allah teu ngizinan kami moal nepi. Otomatis Allah setujungan lamun ente mau ngukakeun dilaporkeun ka Allah. Jadi mulia jelema jeung malaikat ketika jelema memang keimananana luar biasa, bisa ngendalikeun hawa nafsu. Antukna cek malaikat Malik cenah atuh kitu mah. Bukakeun begitu plong teh ternyata kosong neraka teh cenah aya naon. Cek saya Bahlul geuning kosong cenah ieu cenah aya naon. Ai kitu cek malaikat Malik kumaha pan cenah bejana mah neraka teh tempat siksa muntab-muntab seuneu. Lain kitu cek malaikat Malik, lul ente dikadunyakeun teh tak keur produksi pi nerakaeun. Matak wajar Allah ngandika dina Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu au anfusakum wa ahlikum naro waquduhanas wal hijarah alaiha malaikatun giladun syidadul la ya'sunallah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yumarun.
Wallahu alam bimuradi piartieunana wahai jalma-jalma nu iman cek Allah. Aranjeun kabeh kudu ngajaga diri jeung keluarga. Tina naon naron tina seuneu neraka. Kunaon pangna kudu dijaga diri tina seuneu neraka. Wa quduhanas karena nu bakal jadi suluh neraka jelema. Artina kieu Bu. Neraka dikatakan tempat siksa. Hari ini sudah ada jeung can ayana naon nu nyiptakeun fasilitas siksa neraka urang. Iraha ayeuna waktu urang hirup di alam dunia. Ladang teu salat, ladang teu zakat, ladang teu puasa, ladang nisab teu haji. Ladang teu bisa nyuparkeun aturan kewajiban-kewajiban ti Allah nu lainna. Eta lah nu bakal jadi siksa neraka ku sabab urang waktu di dunia teu ibadah, produksi pinarakaeun, neraka tempat siksa, otomatis ketika dialungkeun teh ibarat bensin murag kana durukan, kana ruhak. Jus nyantok. Sebutkeun wa quduhanas. Kartikan. Jadi neraka disebutkeun tempat siksa teh tah produksina nama ayeuna waktu urang di alam dunia nerakana macan ayana naon. Mata ketika Rasulullah dititah ku Allah jalan-jalan kana neraka keur nyafaatan umat nu disebutkeun syafaatun adida, Rasulullah teu ngarasa ripuh, Rasulullah teu ngarasa panas. Kunaon karena Rasulullah waktu di dunia teu pernah produksi pinarakaeun. Urang mah sieun ku neraka karena heula rumasa, bener teh. Kawas ruhak di banjur bensin. Ruhakna neraka tempat siksa. Bensinna urang ladang doraka. Matak begitu murag teh langsung nyatok. Karti berbagai fasilitas di neraka. Aya jelema anu letahna ngelel, aya jelema anu Masya Allah bobogaana diraja ku besi hurung anu rupa-rupa mang rupa-rupa siksa neraka. Kunaon tergantung kadar dorakana waktu di dunia. Matak Imam Ghazali dina kitab Bayuhal Walad ngisahkeun seorang Luqmanul Hakim wasiat kanu janten putra. Kata Luqmanul Hakim ka budakna Jang, sok anjeun ibadah ka Allah. Saukuran butuhna anjeun ka Allah. Beral anjeun maksiat ka Allah. Saukuran kuatna anjeun nandangan siksa Allah. Diplomatis seorang bapak ngadidik anak, tidak dengan tekanan padahal pikiran. Bener teh. Ibadah ka Allah saukuran butuh. Ai kadar butuh urang aya eureunna teu ka Allah. Renghap ku Allah, nempok ku Allah, lempang ku Allah, denyut jantung ku Allah, kabeh segala rupa ku Allah. Di mana nyebutkeun teu butuhna? Cukup moal ku ngadago ibadah hanya salat 5 waktu. Tanpa dengan iringan salat sunat nu lainna. Tanpa dengan dzikir, tanpa dengan istighfar, bener teh? Butuhna wae ka Allah urang teu pernah pere. Hore ngabdi na kuat ka loba perhitungan. Kadang duha oge geus diperhitungkeun. Sekian bulan nya duha can karasa kene. Kuat ka perhitungan jeung pangeran. Iraha Allah perhitungan ka urang. Mere naon bener teh. Tapi kunaon urang kadang sok agul ku pagawean mun sok diperhitungkeun. Can karasa caladang sedekah Allah. Kuat ka hitung-hitungan jeung Allah. Nah jasa Allah pernah dihitung teh ku Allah nu dibikeun ka urang. Sampai di mana kadar butuh? Berarti di dinya urang eueuh eureunna. Doraka ka Allah sakadar sakakuatan urang keur nandangan siksa kira-kira urang ngendong sapoe wareg moal dina neraka. Mun sakira teu kuat entoh. Teu kuat sadetik-detik acan hindari. Dengan cara ya urang entong produksi pinaraka. Kartos kusadayana. Samahana surga pun kosong belum ada apa-apa. Nu nyieun naon di surga urang waktu di dunia. Nu nyieun gedong, nu nyieun kanikmatan urang ku jalan ibadah. Ladang nyieun masjid, ladang sagala rupa. Jaga bakal jadi gedong di surga, bakal jadi kanikmatan. Samahana produksi doraka waktu di dunia. Urang bakal nyiptakeun fasilitas siksa nu dahsyat jeung pedih dina neraka. Allah ngancam
sesuai dengan perbuatan orang waktu di alam. Iraha deui urang kembali sadar ngantisipasi diri agar salamet dina neraka lamun teu dimulai ti detik nu ayeuna. Ulah ngadago bulan Syawal, ulah ngadago bulan haji. Justru ayeuna detik anu keur ku Allah dibikeun ka urang dipercayakeun tinggal dipake eling. Bener teh? Boga dosa badamikeun jeung Allah ku cara istighfar sangkan urang bisa salamet. Terlalu dalam, terlalu pedih berbicara tentang siksa neraka. Kadang berefek urang jadi loba kasieun. Ngan tong didominasi ku rasa kasieun tapi urang kudu ketumbuh rasa harapan pangampunan Allah. Ngan urang kudu wanti-wanti hirup di dunia ulah kamalinaan bisi kalejokeun ku godaan syahwat dunia. Abdi ngobrol tos dugi kana waktos tabuh genep, mudah-mudahan sing manfaat. Di awal dugi ke akhir hapunten bilih adina kalepatan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.